Bareng rekan-rekan dari Omong Alus sore. Temoris. Hey. Du bebende, bebende anu ayeuna. Mata dina, mata dina. Apa yon sera asok terwe. Muna perseri mata kanina, ku gelisna. Terbang goreng patutna du bebende bebende aduh ayeuna mata kanina eta mata kanina sagalana mun keur apek eta mata kanina samerutna mun keur bageut nyeman sok ngajak bobona. Seri mata kanina ulu cuna puter balik goreng padut nak lanjut berhitung kene kadari itu atau maliknya itu lepar kamera di tokonga du bebende bebende anu ayeuna mata kanina mata kanina sagalana mun keur seuri eta mata kanina ku lucuna mun keur apa dina ku goreng patutna du bebende bebende mata kanina sagalana mun keur seuri mata kanina aduh mun keur apa dina goreng patutna anina aya goreng adatna sok mawa karep loba pisan pamintana du bebende bebende anu ayeuna mata kanina eta mata kanina sagalana mun keur imut eta mata kanina ku lucuna mun keur ayo, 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 ayo. Asik. Adi lanjut ya tiruan. Adi lanjut tiruan ya. Du bebende, bebende anu ayeuna. Mata kanina, mata kanina sagalana. Mun keur seuri eta mata kanina kerama ku goreng adatna kuasa aduh bebende bebende anu ayeuna mata kanina mata kanina sagalana mun keur beuri mata kanina ku lucuna mun keur baeut goreng ada.
tetap nina sakalana. Temen kereser wae nu kieuna ieu. Oh, mesti kabur. Oh. Siap. Dupe bende, bende aku ayeuna. Mata katina eta mata Happy web. Asik.
kabobo anyar. Moal elek ku nuti payut. Nuti payut yang ageng nu ayeuna jangkung ageng. Sampai ageng nyong surikeun. Sangka geuning saruana. Dasar 11-12. Dasar buaya, dua kali menangkan lelaki puyuh. Gara-gara kuring karayu kulalaki, dasar puyuh. Malam minggu malam panjang, ayak ini kami minum tarian. Kepala dompet jeung hiburan, canggung prailir liberal. Goyang Karawang asopan panari tukang bajidan nungibing sop di suratan utakin.